Eh. Sia. Hei. Aduh, goblok sia. Ancres ge. Pengen tinjak bae. Kunaon es di dinya tuh. Ih, tolol. Serahin lah. Bantu aja. Siap tinjak bae. Terbuka mata meureun. Ih, pan di beja anak. Udang, udang. Ulah es bae. Ih. Ih, aing tunduh Pak Haji. Jadah, aing tunduh ge. Kan bisa hees. Sia emang Pak Haji. Ah. Oi, tangkal panas keur naon yo? Molor bae. Beurang ge. Hoi. Hoi. Udang. Buset, gebluk bener. Goblok. Hoi. Udang. Ih. Molor bae. Ih. Kumaha dek maju negara. Ai harees bae mah. Ah, tunduh aing. Eh, rahes doi. Udang, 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 eh, udang, udang. Eh, Lah, naon sih? Malolor bae. Aing tunduh. Ih, ganggu bae. Terus dihudangkeun meja leumpang eta. Naon buat teh jelas. Ampun, ampun, dak ngora ayeuna. Aing mah. Bantut aing CS. Ya. Paruyeng aing lah. Apa aing ragat pandulah. Riang, riang. Ai, iya deh. Ai, parah aing ti tadi lewat ngelewatan jelema harees bae. Mending di kamar mah ieu di mana bae es. Woi, udang, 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 udang. Udang, udang. Udang, udang. Eh. Tas di marana sih keur peuting? Harees bae, ulah hees bae. Beurang. Ih. Tilu tak aing manggih jelema ka hararees. Ampun, ampun. Semua bener yo aing HS ge. Jadah doang. Ah, aing mah tunduhkeun lagi. Pak Haji geus ganggu bae deh. Sial, sial. Aing tunduh jasa tilu peuting can HS ya. Segala hudangkeun. Jadi kos nu euy kieu pan tuh sirah ge. Lah. Woi. Kunaon sia ngebaca bae? Naon di sia? Sia kunaon ngebaca bae? HS aing tadi, keur HS dihudangkeun. Haji Daglog. Setan. Eh, Pak Haji, sarua tuh. Tadi gelengan aing dijejek ku nyana aing keur HS ge. Hai, emang tai tak aki-aki. Oh, terus mah dijejek tulungan aing. Anak HS duit diudang-udangkeun ku nyana. Oh, emang lah. Geus udah udah yuk. Ayo. Ah, emang. Mah bener di SN ge. Balupan. Ah, unduhannya. Anak Anak King Irfan. Di mana sih ya? Ih, mana tuh balik-balik. Pan. Ipan. Bruh. Kapan sia? Jangan anak aing jangan balik-balik yuk. Sia nyuruh teu? Henteu. Aduh, es di mananya nyana? Iya atuh teu nyaho ih. Sia meuli es eta di mana? Nyaruan bae jeung aing, tapi aing geus beak sih. Itu ti anu lewat tadi. Ah, nurutan bae sia. Aduh, pi kumaha nya? Aing khawatir jasa yuk ka anak aing. Iya atuh teu nyaho puguh sia mana kumaha sih? Yo sambungan ieu lem. Aduh, aing kumaha mukana ye. Aing bingung. Iya ya mana ya? Naon sih sia Pak Ji? Datang-datang marah-marah. Anak saya tuh hes bae tuh. Hes di mana? Di mana di mana? Ih, heueuh Pak Ji di mana? Ih, karunya aing tah nyana can balik-balik yeuh, ti peuting. Itu tuh tadi di emperan imah batur. Ai, atuh heuh di mana Pak Ji? Pan aing teu nyaho. Tuh di ditu teangan be sorangan. Tuh di pengkolan itu tuh. Coba tangan bae lah. Nuhun Pak Ji. Hai tuh nih. Oh. Yes, gendit pasti mau bisa. Ya. Pan, pan. Kunaon sih ya? Hangker hees tadi diudang-udangkeun ku Haji tah. Oh, ini tuh. Haji, Pak Haji. Heeh. Sial jasa tah jelema. Heeh, emang. Di hees gendit ku pasti moal bisa geus kieu mah ya. Heuh lah bantut, geus moal bisa hees deui. Soalna aing ge dihudangkeun tadi. Hopan, sia ge ho. Dihudangkeun. Sekali. Teu puguh-puguh. Aing mah tunduh jasa ieu sebenarnya mah. Aing tunduh nama karena teu hees lo. Gariung aing ge sarua ieu keur hees 2 jam doang. 7 keliling. Huh. Ai, di mana tak Irfan? Tadi Pak Haji nunjukin nama ka dieu nya. Oh nya, isi aja sih. Anjing. Astagfirullah. Iya, sia ngagetan be aing, saina. Nya itu yul mana yuk? Nyaho. Bisa yuk. Hahaha. Ahahaha. Mana yang cerikeun nih? Ahahaha. Sia. Ahahaha. Hah? Aduh nangke. Tinggalnya mah. Woi. Iya, urang di dieu bae tangguhan. Heuh, geus urang tangguhan bae di dinya. Hayu, hayu. Geus hayu, urang ka dinya tah. Hayu. Kamar aja nih kan. Heeh, Ah, alhamdulillah. Panasan aing capek jasa, ampun. Aing dek nyanyi lagu Korea lo. Eh Korea, naon sih Thailand. Ane lagu buat tembok. Aduh. Sebenarnya macan hees aing ti kamari ieu. Tunduh, tunduh. Ha, ini ini ha. Ha, ini ha. Wah, ya. Naon eta? Ya. Bala bala banyak. Ayo bala bala bala. Bala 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 banyak. Bala bala bala. Bala Cenah, paling ucing lah. Bang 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 bang. Hai, pelaku. Apa lagi? Sepep pep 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 pep. Tadi tadi dulu. Ah, Nggak salah. istirahat lah ya. Oh, di mananya? Sel, tuh anak sia tuh. Ai, heueuh Neng. Ayo samperkeun. Heh, boga anak ulin bae sia nya ti peuting teu balik-balik. Indung mah nungguan di imah sampekeun ka tunduh nundutan. Masih Saha sih ieu keur dokdak bae di luar. Ai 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 ngagujus terus kos petasan Ngaganggu hajatan lo. bae. Heeh, keding datang pesan. Ah, Jangan berisik, Bunda. Tenang, tenang. Bangkit aing ieu hees ieu. Tenang, tenang, kakolot. Gereup aing. Ngaliwu aing ngaliwu, khawatir kasih khawatir. Yang anak hiji-hiji nah karek menang limo deh. Hehe. Eh. Keur diajak ngerjain Pak Haji ye. Heeh. Kedeng Bunda, keur ngerjain Pak Haji heula. Kayak balik. Ah, tidak mau tahu Bunda mah. Ih, sia merentah apa malat nanya. Anak aing dibawa-bawa teu bener. Nya sia ngajakan untuk bener bae ka Irfan. Geus, Bunda balik heula. Kayak karek Ipan balik. Is, is, is. Heeh tuh bener. Heeh. Heula. Ih, awas ya mun terbaliknya. Hah? Is, Bunda geus nyiapkeun eta tah semur sendal. Nah, ngeunah nya. Tungguan di imah. Ayo, Neng. Sendal di semur. Ngeunah. Atuh lihat meureun sendal semut. Eh, sama diakan ata tuh di semur heula lol. Oh, alot. Daglug, batur ge digoreng ceknya lagi tadi. Semur. Ah, hebrek. Kabrek. Sampai Oh, jadi iya sia. Muti kamari nepi ka peuting nu gandeng bae, nepi ka isuk deui ieu. Pan kata Pak Haji, jangan tidur. Tidur. Hees. Teu mata sia kuat hideung kitu. Emang hideung lo? Ih, jadi hideung. Halo. Oh, ini sia ge. Ini jalan. Hai, Pak Haji. Pak Haji hideung eta. Hoi, terima kasih yang sudah nonton. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Ulah poho loncengna dihirupkeun.